A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa innahu lal haqqu mir rabbik. Entas ya. Sampai wa min haitsunya. Kedua. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu li'alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjah li'alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjatun illa alladzina zalamu minhum. Wa min haitsu kharajta, lan saking panggonan metu sira. Fawali mangka madepaken sira wajhaka ing rarahi sira atau ing dada sira satral masjidil haram ing arah ke halamana 98 absen sawi 98 itu jalalan sawi 98 barisan kedua diluhur. Wa min haitsu kharajta lan saking panggonan metu sira fawali mangka madepaken sira wajhaka ing rarahi sira. Asal makna wajhaka ing dada sira satral masjidil haram ing arah masjidil haram wa haitsu ma kuntum lan wa haitsu ma kuntum lan sakira-kiraan sira kabeh. Wa min haitsu ma kuntum dan sakira-kiraan sira kabeh fawal maka pada paket sira kabeh wujuhakum ing pirang-pirang sira kabeh satrahu ing arahe Masjidil Haram kararahu ngawal-wal ya Allah ni fawal di wajhaka satrul Masjidil Haram li takidi kana faedah naukidan ukuhakan li alla yakuna linasi terpenentah orangna ikut tepede manusia al yahudi tegas yahudi wal musyrikin lan wong musyrik kabeh alaikum hal tetep ing atas sira kabeh hujjatun apa hujjah ay mujadalatun tegese madoni ila tawalli maring madab ila ghairihi maring liyane Masjidil Haram ay ditan tapi ya tegese terpenentah narima sepi mujadalatuhum apa madonine nas atau Yahudi jeung musyrikin lakum kudu sira kabeh min qaulil Yahudi saking ucapan Yahudi lapat yajhadu dinana angas ya Muhammad dinana ing agama kita wa yattabi lan nganuti ya Muhammad kiblatana ing kiblat kita wa qaulil musyrikin lan ucapan wong musyrik kabeh lapat yadda'i millata Ibrahim ngaku-ngaku ya Muhammad millata Ibrahim ing agamana Ibrahim wa yukhalifu lan yulayani ya Muhammad kiblatana ing kiblat Ibrahim innal ladzina zalamu minhum anu akeh kang zalamu pada zalim ya ladzina minhum saking nas bil inadi kalawan angas fa innahum maka satuhune Yahudi yaquluna iku pada ngucap Yahudi ma tahawwala ilaiha orang nangalih ya Muhammad ilaiha maring Ka'bah illa mailan angin condong ila dini abaihi maring agama pirang-pirang bapane Muhammad wal istisna wa tetap istisnane mutasilun iku istisna mutasil wal ma'na te ma'na la yakunu li hadin iku oranana
Wa man te mana naik kulapat la yakunu orang anak di hadin ikut terpenuh wong sawiji alaikum ing atas sira kabeh kalamun apa larasan illa kalam haulai angin larasane sabulayane alladzina fala takhshawhum mangka ajawudi sira kabeh hum ing alladzina takhafu tegese ajawudi sira kabeh jidalahum ing madonine alladzina fitawali ing dalam madhab ilaiha maring Ka'bah wahsyauni lan padawudi sira kabeh ning isun pinti sali amri kalawan nurut dening perintah isun wali utima nikmati lan wali utima lan berpenyentah nyempurna akan isun atpun niku den atepaken ala li ala yakuna kedua lapan ala yakuna teh nikmati ing nikmat isun alaikum ing atas sira kabeh bihidayati kalawan pituduh ila ma'alimi dinikum maring pirang-pirang panggonan kuningane agama sira kabeh wala'allakum tahtadun lan nyata sira kabeh tahtaduna iku oleh pituduh sira kabeh ilal haqqi maring hak kama arsalna wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Wa min haitsu makaniyah. Jadi maksudnya mah min ayyi makanin kharajta gitu. Wa min haitsu kharajta. Di mana bae tempat anjeun keluar negeri Indonesia, Malaysia, Brunei. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Maka hadapkeun dada anjeun kana palebah arah Masjidil Haram. Lamun urang rek salat tapi na. Alen rek salat betul lah. Jadi ketika orang rek ngalaksanakeun salat di mana bae anjeun keluarna, di mana bae datangna maka hadapkanlah dada anjeun ke arah Masjidil Haram. Tak? Mazhab Imam Syafi'i ngajadikeun syarat sah salat eta adalah istiqbalul qiblah. Yakinan fil qurbi wa dhanan fil bu'di. Lamun deukeut jadi orang di sekitaran Masjidil Haram eta kudu yakin jakan leuyeun ka mah lagi. Tapi lamun jauh mah dhon, tapi dhon ge kudu sesuai jeung nafsil amrikna. Mata urang mah lamun di Indonesia bagian Banten eta ke arah barat cuman dipengkolkeun ngegeser ke arah mana menjorok ke arah kanan sebanyak 20 sebanyak dimulai 21 darjah sampai ke 27 darjah ulah sampai ke pas pertama nafsil amri nanda make kompas atau make rubu atau make patokan matahari tapi lamun make matahari mah make kalangkang matahari eta hanya di bulan-bulan tertentu doang hanya di bulan tertentu jeung tanggal tertentu karena make pas istiwa mah pas menjadi matahari istiwa sedangkan eta Ka'bah teh posisinya benar-benar di pas garis khotul istiwa. Jadi suatu saat eta matahari teh pas di luhureun. Maka ketika di luhureun Ka'bah eta jadi patokan bagi negara-negara lain. Pokoknya maka langkangna anu eta lurus ka dinya eta geus kiblat. Mentak urangnya bikin pembuktian masjid urang apakah tepat kana Ka'bah apa henteu engke dina tanggal tertentu eta. Dicek urang kalangkang pas teu ka arah kiblat. Jadi kode matos nyatos ayat 58 Falakiyah bikin mendeteksi arah kiblat. Jadi kudu menghadap ke arah kiblat lamun urang rek ngalaksanakeun salat. Wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Jeung di mana bae tempat arah anjeun. Wahai orang-orang mukmin. Namun tadi mah kan mufradnya kharajta. Eta kana Kanjeng Nabi. Jadi selanjutnya kieu. Wa min ayyi makan kharajta ayyuhan nabi. Jadi yang dijelaskan adalah wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka satral Masjidil Haram. Di mana bae keluarna anjeun wahai Muhammad geus pengkolkeun dada anjeun
arahkeun hadapkeun arah dada anjeun kana palebah Masjidil Haram ketika rek ngalaksanakeun salat. Timbul deui wahai sumakuntum fawallu wujuhakum syatrah. Di mana bae anjeun ayana wahai orang-orang mukmin. Ketika rek ngalaksanakeun salat, fawallu hayu gerak hadapkeun dada-dada arah anjeun satrahu kana arah Masjidil Haram. Karena rahul takkid. Nah, Allah ngulang-ulang kana ayat fawalli wajhaka berulang-ulang beberapa kali eta ditakkid. Tujuanna teh taukid. Menguatkan, mengukuhkan. Jadi ketika orang sholat benar-benar kudu menghadap ke arah kiblat. Ulah sampai ke henteu. Li alla yakuna linnasi alaikum hujjah, supaya bagi manusia teh yakni Yahudi jeung musyrikin henteu aya hujjah anu bisa ngelehkeun ka arah anjeun. Jadi dengan orang menghadap ke arah kiblat, anu tadina urang teh kita menghadap ka Baitul Muqaddas kan, awal-awal emang kiblat Ka'bah. Laju diubah ku Kanjeng Nabi, ieu ku Allah melalui wahyuna. Nyata kita menghadap ka Baitul Muqaddas, takwari dipitah deui ku Allah supaya menghadap ke arah Ka'bah deui. Nah, eta tujuanna naon, hikmahna naon? Hikmahna adalah supaya orang-orang Yahudi jeung musyrikin teh teu boga hujah, teu boga dalil deui pikeun ngelehkeun arah anjeun. Lantaran eta orang-orang Yahudi jeung musyrikin ngadebat ngahujat ka Kangjeng Rasul dina masalah peralihan kiblat. Anu tadina ka Baitul Muqaddas pudeun diubah deui ka Ka'bah. Eta tadina ngadebat. Ngadebat bae tadina. Mentak asbab nuzulna ieu ayat tadina kitu. Ketika Nabi Muhammad titah berarah ka Baitul Muqaddas pan diubah deui jadi ka Ka'bah. Selama sabaraha eta? Selama 16 bulan melangkah karena 17 bulan. Lila eta ka Baitul Muqaddas bae. Akhirnya dititah ka Ka'bah deui. Nah, ieu supaya ngabungkam karena debatan orang-orang Yahudi jeung orang-orang musyrikin. Supaya ulah ngaroceh deui. Aya litan tapiya mujadalatuhum lakum min qaulil Yahudi. Jadi supaya ulah aya perdebatan deui. Ulah aya debatan Yahudi jeung musyrikin ka arah anjeun. Pan orang-orang Yahudi kieu ngadebat. Cek orang-orang Yahudi kieu ngomongna. Ya jahadu dinana wa tabi'u qiblatana. Cek orang Yahudi deledak Muhammad. Ongkoh mah teu mengakui ingkar angas dinana kana agama urang Yahudi. Teu mengakui mana cenah kana agama urang. Yakni agama Yahudi. Tapi wa tabi'u qiblatana kunaon ari kiblatna mengikuti ka urang. Tuh ka isim Muhammad. Ka agama urang mah teu mengakui, tapi kok kiblat mah nyontek mengikuti ka kami. Eta ngahujat kitu. Laju orang musyrikin kumaha ngadebatna. Cek orang-orang musyrikin mah, ya orang musyrikin mah kitunya. Jadi lamun kali mah kaum ateis, tidak beragama. Anu beragama mah Yahudi, Nasrani, Islam. Padahal mah kabeh Islam. Pokoknya mah anu berkitab kitab-kitab samawi. Kitab-kitab di langit hantina menang nurunkeun Allah Subhanahu wa taala. Kitab Taurat atau Jabur, Injil, Quran eta berarti agama. Adapun ngaranna diubah kan mah nama jadi Yahudi. Padahal Islam disampaikan eta nama. Laju jadi Nasrani. Eta mah berpegang teguh kana kitab eta lamun aslina. Tetap beragama kan salahna mah teh bersih keras karena kitab anu terdahulu pada mata direvisi ke Allah melalui diturunkeun Al-Qur'an. Atau terakhir adalah Al-Qur'an. Namun mengikuti makana ajaran kitabna pasti mengikuti ke Al-Qur'an karena terus diprediksi bahwa suatu saat bakal aya Muhammad anu mawa Al-Qur'an. Ieu mah teu kebae. Eta tetap beragamanya. Aya musyrikin tetap beragama mah mah. Pacena eta agamana naon ngaranna kitabna misalkeun Weda sagala naon nya. Eta mah dalam Islam tidak diakui sebagai agama karena eta mah kan hanya buatan manusia ya. Kitab-kitabna lain menang nurunkeun Allah Subhanahu wa taala. Eta kan disebutna musyrikin. Kaum ateis. Tah orang musyrikin kan debat hareuy mah ka Kanjeng Rasul. Kumaha debatana? Ieu manehna mah yadda'i millata Ibrahim wa yukhaliqu qiblatahu.
dan cerita Muhammad ngaku-ngaku nama karena agama Ibrahim, mengklaim dirinya bahwa mengikuti karena milata Ibrahim, karena agama Ibrahim, tapi dia wa yukhalifu qiblatahu, kunaon nyulayan karena kiblatna, kiblat Nabi Ibrahim mah Ka'bah. Ke waktu menghadap Ka'bah itu mukodas kan. Jadi kiblatna eta Nabi Ibrahim mah Ka'bah, atuh anu ngarenovasi Ka'bah nage kapan Nabi Ibrahim jeung putrana. Jadi salat nage menghadap ke arah Ka'bah. Nah, jadi ketika Nabi Muhammad menghadap ka Baitul Muqaddas, eta teureun-eureun debatan jeung hujatan teh orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Yahudi mah kitu, ongko macam teu mengakui kana agama kurang. Tapi kunaon eta Muhammad nyontek kana kiblat urang, yakni Baitul Muqaddas. Orang-orang musyrikin dedak dirina mengklaim Muhammad bahwa mengikuti karena agama Ibrahim, tapi kunaon tak akur kiblat jeung Nabi Ibrahim kalah ka Baitul Muqaddas. Nah, dengan dialihkan kembali ku Allah ka Ka'bah eta repeh kabeh. Orang Yahudi anu dengan debat bahwa teu mengakui cenah kana agama urang, tapi kok mengikuti kana kiblat aja gitu kan kuari mah. Geus ka Ka'bah deui. Orang musyrikin ongko macam mengklaim dirina cenderung terhadap agama Ibrahim, kunaon kiblat mah teu sareng jeung Ibrahim, pak kuari mah geus tuh ka Ka'bah deui. Jadi geus moal bisa ngomong deui eta Yahudi jeung Nasrani. Dibungkam dengan dialihkan aku Allah ke Ka'bah kembali kiblat. Pancenah anu ngayal bae aya mah illal ladzina zalamu minhum, terkecuali orang-orang anu zalim minhum di manusia. Jadi aya sekelompok manusia anu zalim geus dialihkeun deui ge eta kiblatna ka arah Ka'bah, tetep bae meni ngadebat. Kumaha ngadebatna bil inadi, angas teu mengakui tetep bae fa innahum yaquluna kalah mah ngaroceh kieu ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abai. Eta Muhammad kuari beralih deui ka ditu ka Ka'bah. Eta mah tidak lain dan tidak bukan semata-mata hanya fanatik bae mailan cenderung pro fanatik terhadap agama bapak moyangna. Jadi main nama kitu. Keukeuh bae ngadebat. Ari itu mah Yahudi mah geus terbungkam dengan dialihkan ke Ka'bah. Kumaha ka debatan tadi jah saja, tapi kenapa kitu debatan? Teu mengakui cenah kana agama Yahudi mah teh eta. Tapi kunaon kiblat urang dicontek ka Baitul Muqaddas. Kuari kapan beralih ka Ka'bah geus mau bisa ngomong deh. Orang musyrikin mengklaim cenah Muhammad dirina eta adalah agama Ibrahim, tapi kok tak akur kiblat jeung Ibrahim ka Ka'bah. Kuari dialihkeun ka Ka'bah, geus mau bisa ngomong deh. Tapi orang-orang zalim mah keukeuh bae nyaleket. Aya bae piomongan. Urang kayak gitu kadang-kadang ya. Batur misalkan ka urang ngadebat kieu diturutkeun urang kos kitu. Aya kan pe alasan. Ngeyel ngaranna. Eta ge orang-orang zalim mah kitu. Beta Muhammad cenah pindah soteh eta ka arah Ka'bah deui kuari. Untuk ka Baitul Muqaddas eta mah fanatik terhadap agama bapak moyang. Wal istisna'u mutasilun. Ari istisna eta ada istisna mutasil. Kenal arti istisna mutasil? Jadi mustasna jeung mustasna minhuna sejenis. Mana mustasna? Eta teh ya. Pan mustasna lah alladzina ya. Mustasna minhuna nas. Jadi alladzina eta adalah sejenis jeung nas. Nas eta kan Yahudi jeung musyrikin. Alladzina ge bagian daripada eta. Ya, bagian tina Yahudi na tina musyrikin sejenis keneh kadinya. Ngan mana nama zalim geus dialihkeun deui ka Ka'bah, tetep bae nya alasan nu lain. Kalah mah ngadebat dengan argumen nu lain. Wal makna la yakunu li ahadin 'alaikum kalamun illa kalama ulai. Pihartiana kieu la yakunu li ahadin, bagi seseorang eueuh deui hujah anu ngelehkeun ka ranjeun. Tidak seorang pun moal aya kata-kata anu ngelehkeun ka anjeun terkecuali eta omonganna anu zalim teh. Yahudi geus repeh ja ngomong-ngomong nyontek kana kiblat kami cenah kuari geus kami tuh kuari ka Ka'bah deui. Orang musyrikin cenah julayan cenah kana kiblat Ibrahim. Kalah mah ka Baitul Muqaddas kuari geus ka Ka'bah deui geus bisa ngomong ari nu zalim mah eta doang. Boga deui alasan lain. Mata geus cek Allah fala tahsyauhum geus ranjeun orang-orang mukmin geus ulah rempan, ulah khawatir, ulah sieun terhadap orang-orang anu zalim teh.
Tahofu tegas manges ulah sieun ulah rempan jidalahum karena debatana orang-orang zalim fi tawali ilaiha dina masalah beralih ke arah Ka'bah. Antep teh eta mangus. Ya, jelema teh diberi hidayah eta orang-orang zalim ulah ditenge ulah sieun. Kita kurang selagi tindakan urang eta benar menurut Allah dan Rasulnya ketika ada debatan-debatan kedua atau istiqomah ulah dihiraukan ya, ngikuti kahang jelema mah kitu kumaha eureuna dituturkeun kieu lain deui kayak gitu lain geus bae urang selagi yakin bahwa ini adalah ajaran Allah dan Rasulnya yes cicing di dinya istiqomah kalau geus ulah empan anu kan itu mah ulah dihiraukan wahsyauni sieun marang jeung kudu kakula kumaha carana bimtisali amri dengan cara mengikuti karena perintah-perintah kaula. Sabalikna wajtinabi nahi berarti kudu menjauhi karena segala larangan. Jadi sieun aku buka kula. Ngan ulah ngomong sieun doang, yang sieun dina kaum siksa dan neraka. Tapi kelakuan perintahna teu dilaksanakeun, larangan tadi dilanggar tuh urang. Eta mah ngaranna teu sieun. Jadi ngaran sieun mah kata lainna sieun eta takwa. Takwa eta nurut kana perintahna menghindari karena larangan. Jadi hiji tanya hikmah daripada pengalihan Ka'bah pengalihan kiblat ke arah Ka'bah deui anu tadi nanggeus ka Baitul Muqaddas hiji bikin membungkam debatan orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Terkecuali anu keukeuhna debat eta orang-orang zalim. Nu kadua wali utimma ni'mati 'alaikum. Atpun ala li alla yakuna eta diatepkeun kana li alla yakuna. Jadi hikmah kedua anu mantak dialihkan kembali ke arah Ka'bah kiblatna pikeun kulatna supaya kulatna nyempurnakeun jeung Allah hikmahna kulatna nyempurnakeun kana nikmat kaula alaikum terhadap anjeun dengan cara kumaha ku Allah kan dibedakeun anu nya bil hidayah dengan cara ku Allah diberi hidayah diberi petunjuk ila ma'alimi dinak alam ila ma'alimi dinikum karena identitas ma'alim itu tempat-tempat anu diketahui. Jadi ketika orang melihat sesuatu oh nyaho eta teh anu alamat identitas lah cek orang. Jadi maksud Allah Subhanahu wa taala nya Allah terlepas dari maksud tapi hikmah daripada pengalihan Ka'bah pengalihan kiblat ke Ka'bah deui anu kaduana adalah Allah nyampurnakeun kana nikmatna ka anjeun dengan cara mere hidayah, mere petunjuk karena identitas agama anjeun. Jadi urang kuari mah boga identitas bahwa ketika orang ngaku Islam, agama anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala, kiblatna adalah Ka'bah. Jadi masing-masing agama pun boga identitas. Mentak identitas batur sok direbut ku urang. Sabalikna nu urang ge ulah direbut ku batur. Masing-masing ngabogaan ma'alim, ngabogaan alamat ciri identitas dalam sesajen itu adalah identitas agama naon? Agama Buddha nya. Itu identitas adalah sesajen. Urang ulah niru-niru karena identitas batur. Mata ketika kamar teh kajadian ini ditendang cenanya. Anu marah agama naon eta? Agama Hindu ya. Berarti identitas agama Hindu. Eta kan terbukti berarti sasajen eta lain ajaran agama urang. Mentak geus ulah sok dilakukeun ku urang. Karena masing-masing ngaboga identitas. Urang identitasna kuari ku Allah dibere arah kiblatna. Arah kiblatna teh adalah Ka'bah. Wala'allakum tahtadun. Anu saterusna adalah supaya anjeun teh mendapatkan petunjuk. Petunjuk ka mana? Ilal haqqi kana kebenaran. Lanjut petunjuk deh. Naon kebenaranna? Eta teh apanya? Termasuk kiblat eta adalah hakum min rabbika teh. Eta adalah kebenaran, hak di Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbna anjeun. Entak supaya orang menang hidayah ditujukan ke Allah Subhanahu wa taala karena mulia kiblat bagi manusia yaitu Ka'bah. Jadi kesimpulan nama anu mantak dialihkan arah kiblat ka Baitullah ka Ka'bah si kiblat teh anu tadi entos ka Baitul Muqaddas eta hiji pikeun membungkam debatan Yahudi jeung Nasrani
Ya jadi ya orang-orang musyrikin. Laju pikir menyempurnakan nikmat supaya orang teh ngamukan identitas. Laju supaya orang teh mendapatkan petunjuk karena kebenaran, yaitu pangmulia-mulia kiblat bagi manusia adalah Ka'bah. Kama arsalna wallahu